Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Patapang deui sareng simkuring Silman Herdiana dina acara Warta Sunda. Dina danget ieu, simkuring bade ngadugikeun hiji warta nyaeta kacemarna walungan di Kecamatan Jatiwaras, Kabupaten Tasikmalaya. Supados langkung genre, hayu urang tinggal wartana. Kacemarna ieu walungan disebabkeun ku limbah pabrik anu aya di Jatiwaras ti paligirang walungan. Ieu walungan mata ngaganggu ka warga kusabab bauna ieu walungan sareng teu betah katinggalna. Salian ku limbah pabrik, ieu walungan kacemar oge ku sampah ti para wargi anu teu paduli kana kebersihan. Di dieu pihak pamarentah nuju neliti ieu walungan bilih beracun sareng nu matak aneh rupa caina beureum ngora. Sakieu wae warta dinten ayeuna. Simkuring Silman Herdiana pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.